Baheula teh di Bagdad aya hiji lalaki boga pamajikan, kemudian boga anak tilu. Eta lalaki teh usaha mah usaha tapi ku Gusti Allah dikersakeun teu maju-maju. Manehanna kuli mah kuli tetapi gajihna teh teu nyukupan kana kahirupan keluargana. Usaha naon bae ternyata orenganan teu nyukupan, nyana ngobrol jeung pamajikanana. Aduh, ieu urang dibere susah amat Gusti. Cek pamajikanana heueuh nya deuleu batur mah jang geus hararebat kok urang susah amat. Tidinya terus kunyana dilakonan susah kadang isuk-isuk bisa dahar, sore-sore mah henteu. Kadang-kadang sore bisa dahar jang isukan mah henteu. Susah anu luar biasa. Dilakonan hirup susah ku keluarga tersebut mang bulan-bulan bahkan aya taun. Lain teu usaha tetapi Allah ngersakeun susah. Lain teu kuli tapi Allah ngersakeun susah. Hese lamun geus dikersakeun ku Gusti Allah susah. Nyana tengah peting ngadoa ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rob, abdi geus ngalaksanakeun hirup sabara taun susah luar biasa. Tatangga sekitarna mah kadeuleunna jala lembar. Kemudian babaturan abdi jala lembar, abdi anak geus tilu pamajikan ieu rasa susah sulit nyangakeun sadaya-daya Gusti. Ulah dibere susah-susah teuing Gusti. Dikabul dalam rangka ngadoa sapeting, dua peting, tilu peting, patu datang ke tujuh petingnya nangga doa, Allah mere inten mutiara. Plak. Dua lengan katuhu hiji, lengan kain cahiji. Waduh, cacada ya parah ya. Datang ke ibah seserian, enaun ke seserian. Bukan naun emang. Mutiara hiji nanti mana kan ngadoa ka Gusti Allah diijabah ku Gusti Allah. Pamajikanana langsung seseurian. Berarti urang kuari mah timimiti isukan meureun urang lain jelema susah deui ka. Geus pokona mah jual isukan, naon kahayang, imah, kendaraan dan lain sebagainya. Geus urang mah kuari geus nanti Allah. Muhun atuh. Langsung isukna dibawa ku pamajikanana ka pasar. Eueuh nu daekeun nebak ku mahal-mahalna. Ieu mah inten mutiara teh buatan mana? Ditimbang teh sakitu poharana. Hese atuh ieu mah meulina. Tukang emas nu ieu geus teu kabeulian, tukang mutiara ieu teu kabeulian, tukang mutiara ieu teu kabeulian. Ayalah tukang mutiara nu hiji. Lamun dek dijual mah ulah hijian semplekeun bae cek kana. Sebab mahal jasa ieu mah, moal ka duitan. Bebeja deui nyana ka salakina. Kakak seperti eta cenah tamu tiara. Geus kubah isuk bae, jadi beuh sore. Kunaon ai peuting manehanna ngimpi kiamat. Barang ngimpi kiamat langsung ka sorga. Barang lalakon ka sorga aya dua bangunan imah. Waduh, bagus. Kan lamun urang nyaritakeun, eta imah bagus teu? Bagus, biasa bae. Tapi lamun itu imah bagus tuh. Wah, tambah bagus, rada bagusan berarti. Lalu lamun imanu itu, wah, tambah budak, bagus jasa. Berarti saya hebat kan? Pas ke AWWB, wih itu AWW gelis tuh, gelis biasa baik. Tapi lamun itu tuh, itu bu bapak tuh mantap tuh, gelis jasa tuh mah. Nah, itu kan gelis jasa berarti. Lamun itu tuh, ah, tambah gelis. Agus muhara agus berarti. Agus muhara tambah agus. Aji pendi barang nolegi kadinya langsung ngaguling megaplak. Langsung kasurupan. Berarti kan gelis jasa. Iya makan di sorga. Ya Allah ya Rabb. Begitu datang ke sorga, dulu dua bangunan sakitu hebatna. Nanya-nanya ka malaikat. Malaikat ayeta naon? Woi istana. Menang teh kula kadenya. Menang sok. Di dulu ai istana jang saya sebenarnya cak malaikat. Jang anjeun jeung keluarga anjeun. Ah. Jang sah, jangan jadi. Ini sisa diakin kugus ya Allah. Ya Allah, coba-coba gue lagi ke harap. Kajero. Pas datang kajero, kenteng nak, dua.
mana malaikat? Ieu bangunan usak hebat teh kok bocor. Masa sih di surga anu bocor kieu? Cek malaikat teh bongan ente ngadoa ka Gusti Allah, dicokot dua kenteng dibuktikeun mutiara. Lamun teh mah maneh tahan dina kasusahan teu ngadoa, atuh moal bocor. Tah ieu teh dicokot dina kenteng dibuktikeun mutiara. Terserah ente teh mah. Lamun deuk ditambal deui balikeun teh mutiara. Lamun teh mah ku ente dijual teh mutiara pake sesenangan di dunia atuh ente ka surga bocor. Hudangnya na. Cakna teh aing boga istana mah nya di surga bocor. Je, emang di talaga. Di talaga mah heuh bae balah bocor. Hanya di surga ku jana di deuleuan. Batakna tina inten yakut, masyaallah. Jendela-jendelana jeung lawangna tina emas, nu lain emas model di dunia. Ya Allah ya Rabbi. Terus sekitarna ku nyana di deuleuhan ieu mah pohara amat bangunan je eueuh di dunia mah aya teh ieu mah bangunan surga. Nyana bebeja ka pamajikanana neng. Kakak tadi ngimpi naon ka? Ngimpi kiamat aja ka surga, di surga geus disadiakeun imah urang. Aduh, hese nyaritakeunana. Ngan bocor neng. Masa bocor di surga? Ma eta kentegna eueuh dua ku. Gua kakak ditanyakeun ka malaikat, "Kok eta bisa bocor gitu?" Gara-gara kakak ngadoa ka Gusti, dicokotlah dua kenteng dibuktikeun mutiara. Tah nuku neng dijual teh, eta teh kenteng sorga nu dibodik ku Gusti Allah jadi mutiara. Terserah ka neng tah. Lamun teh mah atuh deuk dijual bae pake sesenangan kurang nyeun imah, kendaraan jeung dahar segala rupa, meureun ge urang di sorga boga istana bocor. Lamun teh mah atuh deuk dibalikeun deui berarti urang tahan moal kebel di dunia ieu jeung nu sugih bae nu susah mah komo. Atuh dari kuat neng. Cek nya teh geuna aya kos kitu carana mah lah maning balikeun deui bae ka ditu ka kajeun urang jeung moal kebel hirup di alam dunia. Urang kuari umur teh meureunanan geus aya 35, lamun datang ka 70 tilumut lah tahan kula mah lah kajeun asal di sorga bae. Masyaallah. Eta lamun urang boga pamajikan diajak musyawarah kasusahan hajeun nemah. Iya kering. Sorga dunia tamah. Eta pan lain kitu. Pamajikan urang cikupa mah. Deuh, cikupa mah lain kitu ka. Tadi bangunna teu usaha-usaha, ngojek ka ngojek. Ih, pan kakak mah teu bisa ngojek jabagan ngaji. Emangna seubeuh kumakan ngaji? Wah, ieu pamajikan cikupa blon ya. Barang di deuleuh KTP-na urang talaga aja. Beres. Lah ieu mah awewe ku geunaeun di Bagdad. Akhirna kumaha? Cek pamajikanana ka tahan kasusah kulama asal di sorga engke. Bikin deui kakakna doa deui ka Gusti Allah. Doa deui ya Allah ya Rob. Abdi bere umpian ku Gusti daripada engke abdi ka sorga haju kurang sempurna bangunan nyangakeun sadaya-daya. Cokot deui Gusti. Harita kayana dicokot teh. Bebeja ka pamajikan. Geus urang mah mending hirup susah di alam dunia tapi tentrem ibadah ka Gusti Allah janu sugih paeh nu gagah paeh raja paeh RT paeh komo urang geus urang nyanggakeun urang ari ibadah bae lah ka Gusti Allah nemah jasa tah pamajikan resep tah urang boga pamajikan kos kitu tah nanya ka salakeun ka bangun capean amat di mana ka usaha lah ka janu aya ge moal kadahar. Nges usaha ulah terlalu hantem-hanteman teuing. Asal aya jang dahar bae ka urang ari ibadah ka Gusti Allah. Tiis perasaan hate. Heuh perasaan tiis. Geuna hindar kana hate. Salakina ge jih bener oh aing teu salah milih ya kasia. Heeh, ibarat ka rata si mana usaha bangun kesangan gitu. Heuh, aja untung. Wallahu alam untung teu nama. Itu bener ka usahana. Hai can untung lah balik atuh. Ye, ai ka dieu kudu mawa duit. Tinggal salakina bae. Hak, hak. Isi pamajikan jelema teh jurig sih. Talaga. Tapi lain talaga dieu. Talaga seberang ka ditu. Neyelah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nusugi nu gagah pejabat ABRI TNI kiai ustaz santri masyarakat lalaki awewe artis masyarakat biasa
ujung-ujung nama maut. Perhitungkan ku urang, diri urang ketika maut geus puguh kiai mah maut, loba amal nama maca Quran, sholawat, zikir. Geus puguh ustad mah paeh teh maca Quran, sholawat, zikir. Sholat geus puguh santri mah maut teh ketika abuya anakna maut di bejaan. Sareurik pan ka beubeuh. Putra maut, maut udah tabrakan, enggak salah. Kok tenangan amat sih? Atuh anak aing mah paeh geus talar Quran ai sia. Cak nu ceurik teh heueuh oge nya. Atuh, jih. Atuh santri mah keur ngaji, salat, ustad kitu kene. Polisi teh jeung abri nu kudu mikir ge. Jeh. Mun paeh aing kumaha ye? Nah, geus kaloda polisi pedagang nu ngabohong bae tolol. Ye, tah pikir tah. Kiai ge anu teu bener mah nyaina, bulak-balik ka pendopo bae. Ieu sarua siksaeun Allah. Jih, pikir ku urang. Ketika urang maot, kiai geus puguh maca Quran shalawat, santri ustad, ustazah kitu keneh anu ngaladen ka salaki geus boga bekel. Dagang anu jujur jelas geus boga bekel. Anu ieu kabeuleum syahid geus teu kudu dipermasalahkeun deui. Beak dosana ku kabeuleum bae. Sing yakin jeung sing percaya. Perang terpel, selesai. Dosa geus teu dideleuh ku Gusti Allah. Lantaran naon? Luhur ngaluhurkeun agama Allah, selesai. Kiai anu beneran nyaina isuk ngaji, sore geus sanajan gede dosana teu dideleuh ku Gusti Allah. Neuleuh perjuanganan. I see you. Pae perjuanganna naon? Dagang karung ngabohong bae. Meuli anu asli dioplos. Na yeuh geura, teu kumaha deui. Salat inget ka karung bae. Hayeuh teu kumaha deui bae. Naon bawaeun ka kuburan? Ye, lamun kukula jeung kurang teu didoakeun mah wallahu alam bisawab. Ngan tetep bae urang doakeun mudah-mudahan nyana panjang umur. Aduh didoakeun kitu ge weh pendek mah pendek bae. Nah mah keur carita teu saha renungkeun ku urang ulah wakanana mun aing isuk paeh sakitu bae. Mun aing isuk paeh nu gabaturan aing saha? Anak di luhur, pamajikan di luhur, anak di luhur, salaki di luhur. Amal urang. Sebuah renungan. Urang dibere sugih, syukuri kasugihan urang. Urang dibere susah, nemah ku kasusahan. Kabeh menang pamere Allah. Mun tadi dongeng jelema susah, kajeun tahan susah, pal kebel bakal ka akhirat. Sebab kanaon? Kanjeng Nabi lalampahan ka sorga, begitu datang ka sorga, Masya Allah, ajib cik Kanjeng Nabi. Anna aktsar ahliha fuqara'u. Sanyanya na pangloba-loba da penduduk surga, jelema-jelema nu sararusah. Palalakir sebab naon deuk dihisab naon hisabeunana ka santri. Santri misalnya ayeuna dihisab, dihisab teh ditanya, "Hei santri, naon boga sia?" "Boga bogana naon?" "Sugan sendal, sendal ge cepit sebelah lain." "Naon kula mah teu bogana?" "Samping ge ieu ge meunang pamere cek jana teh." "Oh, sia mah teu bogana, teu bogana naon kula mah?" "Kadang-kadang kula mah dahar ge milu ka babaturan kula. Ka babaturan kula milu ka kula, pamilu-milu bae." Ayah biasa, ayo makrak batur los. Ayo usah tahu, nanaon mah buah kiai di orang kukula. masalah. Hisaben santri mah. Oh, cek malaikat langsung surga. Hisaben. Nek naon dihisab atuh santri? Gawe nangan ngaji, salat, harta teu boga nya. Barang si ieu pae. Nah. Nang di mana si eta mobil truk nu beureum? Hayu sia. Ha, eta kijang LGX nang di mana sia? Ha, bener henteu transaksina sia? Hayo, malaikat rante. Seperti etalah sing hade. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula ditungguan di ditu meureunnya nangis nyeleuk deui ye dulur mangkaning ta ieu mah dicukupkeun sakieu sebuah renungan jang urang
nugis puguh marawat cara ieu jelas, kiai maot jelas, mujahid fisabilillah Palestina Suriah Yaman jelas, urang anu can jelas. Sing hade mulai ayeuna tingkatkeun kecintaan urang ka Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah. Kesal saeutik mah salat paksakeun, sebab nu bakal ditanya jasa pangheulana salat. Nempel amal-amal nu lain di salat. Ketika urang teu salat atau teu bagus salatna, teu nempel amal-amal nu lain. Bisi deuk memperbaiki salat, teu kudu kacilongok di dieu aya Ki Komar, aya Ki Holil, aya nu darareukeut bae geus. Coba belajar salat ti mimiti wuduna datang ka salatna. Abeh jang pibaturan urang di jero kubur.